Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul mannan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul arabi wal ajam. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Katur pangersa sesepuh Ketua DKM Masjid Al-Hikmah kersana Al-Ustaz Haj Dekus mata'anallahu bi ulumihi amin. Katur pangersa Al-Ustaz wal Ustazah anu ngadorong ngarojong karena kegiatan taklim di masjid urang sadayana. Mata'anallahu bi ulumi insyaallah. Nafa'anallahu bi ulumi insyaallah. Bapak Ibu sadayana jamaah hormatan simkuring mugia Allah ngamuliakeun ka urang sadayana. Puji kali syukur sami urang sanggakeun ka Zat Nu Maha Ghafur ngalangkungan kudrat iradat Allah dina ieu saah urang masih keneh dipapari nikmat pangageungna nikmat iman Islam. Margi upami teu gaduh nikmat ieu sesah bade milaksanakeun kana kawajiban thalabul ilmi. Sesah. Margi gogoda anu sangat-sangat gede. Atuh da riweuh, atuh da sibuk, atuh da sagala rupi hal nu kadang-kadang teu skala prioritas. Tak urang syukuran ka Allah. Anapun anu teu acan tiasa hadir urang doakeun mudah-mudahan Allah ngagampilkeun oge sadaya urusan anak hingga dina waktos nu sanes tiasa hadir. Urang doakeun oge mudah-mudahan nu teu daramang sing disarehatkeun deui. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah dina ieu kesempatan simkuring masih kene raraga dina bulan Syawal urang sadayana parantos ngawitan deui ngaos. Alhamdulillah mudah-mudahan langkung meningkat keimanan urang sadayana. Timbul hal anu batak ditaroskeun ku urang sadayana. Naon anu matak bisa ningkatkeun iman minimal supados pageuh iman urang. Dina sababaraha keterangan disebutkeun seueur perkara nu bisa meningkatkeun keimanan. Diambil dari satu ungkapan bahwa al-imanu yazdadu wa yanqusu. Iman itu bisa bertambah dan bisa berkurang. Al-imanu yazidu bit-tha'ah. Iman itu bertambah dengan kita taat. Wa yanqusu bil ma'siyah. Dia akan berkurang dengan maksiat. Dan maksiat yang diperlakukan dengan senantiasa selalu dijaga artinya tidak berhenti dari perbuatan tersebut. Perbuatan maksiat tersebut berakibat kepada hati kita yang keras, mengeras. Sebagaimana diungkapkan dalam kitab Zubat karangan Syekh Ibnu Ruslan, beliau menyampaikan wa qaswatul qulubi bikasratil maksiyati. Sesungguhnya dengan memperbanyak maksiat menjadikan hati menjadi keras. Maka kita selalu memohon kepada Allah petunjuk, ihdinas siratal mustaqim. Maka Allah beri petunjuk. Sebagaimana pernah saya sampaikan di dalam kitab Tafsir Al-Baraghi,
Petunjuk dalam bahasa Arab disebut dengan hidayah. Muradifnya ada beberapa kalimat yang punya makna sama. Hanya hidayah memiliki arti ditunjukkan kepada jalan lurus sambil diantarkan. Contoh, kita tanya kepada seseorang di terminal Indihiyang, Pak, Muanawi terang di mana Perum Bagja Mandiri. Oh, Geraha Bagja Mandiri mah Bapak kantun Pakapalih Kulon teras we. Kita tanya teruskeun deui. Nah, kita akan bertanya lagi tidak? Pasti akan bertanya lagi. Kenapa? Karena kita cuma ditunjukkan di sana. Sementara ada beberapa titik yang membuat kita jadi bingung. Apakah ini atau bukan? Sebab kita dikasih taunya tidak diantarkan, hanya diberi gambaran. Dari tempat ini Bapak terus menuju ke arah barat, nanti ada Perum Bagja Mandiri. Geria Bagja Mandiri posisinya sebelah kiri. Itu masih membutuhkan pertanyaan lagi. Tapi berbeda ketika Bapak bertanya di tempat yang sama kepada orang yang memang tinggal di sini. Pak, maaf, saya mau ke Perum Geria Bagja Mandiri, ke rumah seseorang yang dekat Masjid Hikmah di Palama. Oh, kebetulan saya juga orang sana. Ayo silakan ikut saya. Masuk ke dalam mobil, nanti kita sama-sama bareng berangkat ke sana. Tinggal Bapak nanti saya turunkan di dekat masjid. Kira-kira bertanya lagi nggak kita? Kenapa? Diantarkan. Makanya ahda yahdi dalam kitab Munjid disebutkan yusiru wa yurafiqu, ditunjukkan dan diantarkan kepada tujuan. Apa tujuannya? Kita minta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang Engkau berikan kenikmatan bagi orang-orang yang menujunya. Kepada siapa? Kepada Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalan yang Engkau murkai ya Allah. Oh, berarti ada dua jalan dalam hidup manusia. Sebagaimana ayat yang lain Allah berfirman, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada jalan yang dimana lurus menuju Allah. Ada juga jalan yang dituntun oleh nafsu, pada akhirnya membelokkan kepada tujuan kita kepada Allah, tidak jadi sampai kepada Allah, yang akhirnya merugilah di sana. Apa itu? Jalan yang penuh dengan murka Allah. Ghairul maghdubi alaihi. Makanya jalan ada dua. Apa itu? Pertama jalan takwa, kedua jalan fujur. Jalan takwa dan jalan apa? Fujur. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka bersyukurlah, berbahagialah orang-orang yang membersihkan hatinya. Qad aflaha ma tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Nah, untuk membersihkan hati tidak mudah. Salah satunya adalah kita hadirkan diri kita dalam majlis-majlis ilmu. Nah, di kesempatan ini kita sama-sama masuk kepada kelanjutan dari pelajaran kita yang sudah-sudah, karena kita memang selalu senantiasa berusaha dari satu pertemuan ke pertemuan yang lain itu kita ada hanca, di mana orang sadayana parantos terang. Ada yang kita tahu bahwa kita punya hanca. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ayo bareng-bareng. Al-maqalah as-salisa asyarah. Al-maqalah as-salasah
asyarah. Ari ieu maqalah ka-13 Anil Hasanil Basri. Katampi di Hasan Al-Basri. Rodiya mugia mikarido saha Allahu Gusti Allah anhu ka itu Hasan Al-Basri. Wa huwa min akabiril tabi'ina, min akabir al-tabi'ina. Ari eta Hasan Al-Basri tina pirang-pirang gegedena tabi'in. Qala nyarios Hasan Al-Basri, man la adaba lahu, sing saha jalma nu teu ngagaduhan adab, maka eta jalma kalebat golongan la ilma lahu, nu teu ngagaduhan ilmu. Dua, waman la sabara lahu, sing saha jalma nu teu tiasa sabar kana ngalakonan kahirupan, mangka eta jalma kagolong la dina lahu, teu ngagaduhan agama anu sae. Waman la wara'a lahu, sareng anu katilu, sing saha jalma teu apik dina hirupna, mangka eta jalma la zulfa lahu, hese manggih kana deukeut ka Gusti Allah. Wallahu a'lam. Tilu pelajaran orang ayeuna sabaraha? Tilu. Insyaallah tabuh 7:30 beres. Wios 7:30 beres atau 7:15? Pala pelajaran kahiji didugikeun dina ieu kitab, naon ngaran kitabna teh? Nasaihul Ibad. Ustaz, didugikeun dina halaman 11 bahwa orang selaku mukmin. Jadi Hasan Al-Basri itu luar biasa. Dia adalah seorang ulama besar. Beliau itu lahirnya di tahun 21 Hijriah, bertepatan dengan tahun 642 Masehi. Beliau adalah murid dari para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau adalah tabi'in, belajar kepada sahabat. Sahabat belajar daripada siapa? Rasulullah. Karena Hasan Al-Basri ini lahir di tahun 21 Hijriah. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat pada tahun ke 10 Hijriah. 12 tahun kemudian setelah wafat Rasul baru dia lahir. Makanya golongan tabi'in. Beliau belajar dari para sahabat dan menyampaikannya yang diterima dari guru-guru beliau. Ada 3 indikator ketika orang ingin bahagia di dunia, ingin bahagia di akhirat, mendapatkan 2 kebahagiaan ini, hati-hati. Pertama apa? Milikilah adab, milikilah etika, milikilah akhlak. Tuh. Timbul pertanyaan, apa bedanya adabun alif dal ba dengan akhlakun alif kha lam qaf? Akhlak, adab
dan akhlak. Bapak sering dengar akhlak, sering dengar adab. Nah, adab ini lebih luas, akhlak lebih spesifik. Kedua-duanya punya makna. Adalah fi'lun birrun khairun, pekerjaan yang baik. Kalau adab dihasilkan dari ta'lim, pelajaran, pembiasaan. Contoh, ada kelompok orang yang biasa dididik dengan disiplin, maka mereka berbaju dengan pakaian yang disiplin. Dia tidak pernah berbaju sembarangan, karena bajunya sudah didisiplinkan sejak dia dalam pendidikan. Satu contoh, misalkan institusi yang Bapak kenal tahu, pasti bajunya seragam dengan dengan kebiasaan. Kalau PDL namanya pakaian dinas lapangan seperti itu, sudah ada juklaknya, juklisnya. Kalau PDH begitu, betul kan? Ya kan? Nah, dia terbiasa, tapi kok melakukan hal buruk. Bahkan bapak-bapak tahu dalam berita, sudahlah tidak perlu saya sebutkan. Ya. Kenapa? Karena baru adab saja, baru pembiasaan dalam pendidikan, tapi tidak akhirnya membuat dirinya bisa menjaga dari perbuatan dosa. Itu adab. Namun akhlak, lihat Bapak, akhlak alif kha lam alif qaf ini mustaqun min kalimati khalaqa yakhluqu khalqan fahuwa khaliqun wa dzaka makhluq. Artinya apa? Mencipta. Nah, ketika penciptanya adalah Allah, kita sebagai makhluk dengan proses ibadah melahirkan pembiasaan diri yang disebut dengan akhlak. Sehingga dia berdisiplin, namun hatinya juga tidak berarti liar. Dia sholat dan sholatnya menjadi tameng dari perbuatan dosa. Itu akhlak. Karena kaitannya dengan khalaq, bentuk sebuah pembiasaan ibadah kepada Khalik. Kita yang melakukannya disebut makhluk. Kok ada Bu ya orang yang disebut titik-titik-titik, orang itu mendapat gelar terhormat, biasa berdakwah dan segala macam, tapi melakukan, ada yang salah dalam ibadah. Kalau ada yang salah dalam ibadah, maaf, paduli sahabai da ngaranna salah juklak-juklisna. Contoh misalkan ini minum, ini air minum disimpan di dalam apa ini? Gelas. Gelas ini bisa dipakai macam-macam. Bisa dipakai wadah oli, bisa dipakai wadah cai anu matak weure, bisa jadi cai na anu diasupan racun. Lain salah wadahna, salah nu ngawadahanana. Cara orang teh kudu ibadah kieu, tapi orang salah dina ngaibadahan, maka bener nu terjadi malah cilaka. Maka dina kairupan orang ibadah, saya pernah sampaikan patokan ibadahnya eta fi'lun mukallafun muqarrabun bita'didi. Pekerjaan yang dilakukan oleh seorang mukallaf dengan ta'did, dengan pembatasan-batasan. Satu contoh, salat subuh. Cing, Bapak salat subuh di Perum ieu sabaraha rakaat? 2. Rek di mana bae subuh 2 rakaat. Sanajan kenceng urang boga iman, tapi aya ilmu nu matak ieu teu bisa. Ayeuna urang salat subuh mumpung keur tarik iman 8 rakaat. Maneh kunaon geus salat subuh tadi bareng jeung urang salat subuh deui.
mumpung tarik iman orang. Teu bisa, Bro. Iman orang tertarik tapi tetap ada koridor yang harus diperhatikan. Apa itu? Tuntunan syariat. Maka teu bisa kahayang orang. Itulah syariat. Produk yang Allah dan Rasul sudah sampaikan melalui Al-Quran dan hadis, lalu disampaikan para ulama kepada kita, sehingga bisa sakahayang. So kurang kergetol salat subuh bisa nambahan jadi 4 rakaat. Kertarik kurang salat iman orang tarik salat subuh orang sabar rakaat. Anger we 2 teu bisa leuwih. Lohor 4 teu bisa leuwih. Asar 4 teu bisa leuwih. Maghrib 3. Kenapa? Karena kita mauquta sudah ditetapkan. Penetapannya itu sudah ditetapkan oleh Rasul, disampaikan sallu kama raaitumuni usolli. Salat aranjeun sapertikeun anjeun ningali kaula salat. Subuh teu pernah Rasul ngalaksanakeun nepi ka 4 rakaat, maka kita wajib mengikutinya menjadi 2 rakaat. Kenapa? Karena Rasul sudah mencontohkan subuh 2 rakaat. Begitu. Ada ibadah-ibadah mahdoh yang geus dituntun tuntunan geus aya. Ada ibadah yang ghairu mahdoh diberi kebebasan kita. Seperti apa? Sedekah. Dibatasi enggak? Teu nu boga 2000 pek ku 2000 kenceleng. Nu boga 5000 pek ku 5000. Sugan ditulisan di dia wajib memasukkan kenceleng hanya 2000. Ada? Can pernah keliling masjid aya himbauan masukkan kencelengannya hanya 2000, gak ada. Makana kenceleng mah kitu we kayan hartosna mangga saha bae nu bade ngalebetan rek sabaraha bae dilebetan teu langkung. Sabab naon? Rasul nyontohkeunana kitu. Tidak ada pembatasan dalam hal-hal yang disebut ghairu mahdoh. Berbeda dengan mahdoh. Paham dong? Paham? Nanti kalau nggak ada yang perlu ditanyakan, tanyakan. Kita kasih waktu supaya bisa jelas, ya Bu, supaya aja jelas materinya, karena saya terbatas dan ini ada referensinya. Artinya saya tidak akan bicara yang lain-lain kecuali apa yang ada dalam kitab dan materi kita malam ini. Jadi sebatas itu. Saya sering sampaikan di pengajian-pengajian, saya mengharamkan diri saya bicara dalam pengajian masalah politik. Saya tidak bicara masalah aib orang lain, tidak bicara masalah finansial, tidak bicara masalah furu'iyah, ikhtilaf. Ya, kita bicara apa saja yang ada di dalam materi. Begitu saja. Ya. Baik. Jadi, kembali lagi. Orang yang berilmu disebut berilmu ketika dia punya akhlak. Namun sebaliknya ketika akhlaknya tidak ada, maka tidak disebut berilmu. Bapak bisa lihat bagaimana sanksi sosial yang timbul kepada seseorang yang walaupun memiliki pangkat tapi dia melakukan perbuatan yang hina. Coba lihat, pakai baju warna oranye, ditulis dina tukangeunana tahanan, diborgol panangan, asup kana mobil nu aya karangkeng. Anyar keneh berita tadi siang masalah korupsi dina masalah ekspor minyak goreng. CPO dugi ka 60 miliar. Jelema pinter, punya titel, hirupna pinuh kabeungharan, tapi lamun dina migawe pagawean anu kitu, kita lihat sendiri. Saya tidak perlu jelaskan detail. Akhirnya jadi mulia atau hina? Hina. Kenapa? Karena beliau Rasulullah sudah sampaikan, yang menjadikan kita mulia bukanlah pangkat, yang menjadikan kita mulia bukan jabatan, yang menjadikan kita mulia bukan harta, tetapi akhlaklah yang menjadikan kita mulia. Maka Rasulullah disampaikan dalam hadis beliau, inni buistu liutammima makarimal akhlak. Sehingga akhlak dan ibadah tidak bisa dipisahkan. Sebab akhlak produk
output dari sebuah ibadah. Ibadah adalah kewajiban kita yang harus kita lakukan sebagaimana tertulis dalam kitab Al-Quran surat Az-Zariyat ayat 56. Jelas, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hanya untuk ibadah. Kita diciptakan oleh Allah untuk ibadah. Terus kenapa Buya? Ada ini, ada itu, segala macam hidup manusia. Nah, nanti kita akan bahas di tempat lain. Inilah yang disebut dengan kehidupan. Makanya sepuh orang baheula mematahan sing bisa hirup dina kahirupan. Ulah maneh paeh samemeh maut. Nah, bisa paeh samemeh maut Bapak, sabab hirupna ciga bugang eueuh manfaat kana diri sorangan komo kabatur. Nauzubillah min zalik. Tuh yang pertama. Jadi pertama kunci suksesnya apa? Miliki akhlak. Miliki akhlak. Karena akhlak yang menjadikan kita mulia. Nah, nanti akhlak ini akan mengantarkan kita pada puncak pangkat kedudukan kita di sisi Allah. Apa itu? Al-muttaqina. Orang-orang yang bertakwa. Karena dia punya akhlak. Gak mungkin gak berakhlak. Tidaklah disebut muttaqin kalau dia tidak berakhlak. Akhlak itu kalau dalam bahasa kita lebih banyak di dalam kitab tasawuf disebut dengan ihsan. Anta'budallaha ka'annaka tarahu in lam tarahu wa huwa yaraka. Maka tilu unsur pokok dina agama. Seberapa? Tilu unsur pokok dina agama. Pertama namanya iman. Kedua Islam. Ketiga ihsan. Jadi lamun disebut pondasi pertama iman, dengan keimanan ini sudah ada modal kita. Sebab memeh murah ke alam dunia, Allah nggak ngumpulkan orang di alam Lauhul Mahfuz itu. Ditanya ku Allah, alastu bi rabbikum? Bala syahidna. Apakah aku bukan Tuhanmu? Ya Allah, engkaulah Tuhan kami. Murah ke alam dunia dalam keadaan bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Dibangunlah dengan Islam. Bangunan ini kayak bangunan nih. Iman tuh pondasi. Islam itu bangunan ini. Ada jendela, ada pintu, ada temboknya, ada dan sebagainya dan sebagainya. Tetapi ini belum jadi sesuatu yang bisa dipergunakan kalau tidak dikasih atap. Sebab apa? Nanti kehujanan, basah semua. Maka ihsanlah sebagai atapnya. Sudah sempurna bangunan tersebut, barulah menjadi bangunan yang bisa difungsikan. Akhirnya mengantarkan kepada bangunan tersebut menjadi bentuk takwa. Paham sampai sini? Bisa dipahami? Jadi takwa itu bukan ujuk-ujuk, bukan. Bukan simsalabim jadi takwa, bukan. Dia prosesnya panjang. Bahkan ibadahnya seseorang itu dia harus punya 3 ilmu yang menjadi pondasi. Pertama ilmu fikih, kedua ilmu tauhid, ketiganya ilmu tasawuf. Atau boleh ilmu tauhid yang pertama, ilmu fikih yang kedua, ilmu tasawuf yang ketiga. Ilmu fikih atau ilmu tauhid silahkan. Yang penting ilmu tauhid atau ilmu fikih ini, ilmu tauhid keur ngajarkeun orang kasa orang ibadah. Bener teh orang ibadah teh. Makana saur pun guru orang sadayana wa ajengan khairapan di Manonjaya tong lempang ku hayang tong cicing ku embung. Hartina naon urang migawe kana pagawean teh kudu tempo heula dasar parentah Allah. Lamun aya parentah Allah gawean. Lamun eueuh parentah Allah cicing. Bisi jadi panyarek keur urang ti Allah.
Nauzubillah min zalik. Ilmu fikih untuk mengetahui sah dan tidak sahnya ibadah kita. Ilmu tauhid untuk memahami kepada siapa kita ibadah. Ilmu tasawuf ngara orang tepi niat orang usul ente ka Allah. Buat teuing orang ibadah tapi limitoha. Da teu saeutik jelema ibadah teh peda aya mitoha, lamun nganjang ke mitoha ka masjid rajin. Pas balik lembur misalkan contoh abdi lain batur, ieu mah abdi we nu gorengna. Misalkan balik ke lembur abdi peda aya mitoha, wah salat wah. Cek barudak jeung minum budak teh bapana. Mani keren ayeuna mah pan aya bapa bisi nyarekan. Berarti salat abdi laisa lillah tapi limito. Alhamdulillah di dia mah eueuh nu kitu. Ieu mah ieu nu goreng mah. Saan goreng? Ieu je. Urang muhasabah we. Mudah-mudahan menteu kitu urang mah nya. Mudah-mudahan mah tebih model kitu mah. Urang lillahi ta'ala. Makana tilu ilmu tadi kudu aya dina nalika urang ibadah. Ilmu fikihna supaya tahu kaifiatna, ilmu tauhidna supaya bener orang menuju Allahna, ilmu tasawuf cara lempang ka Allahna teu mata kaganggu. Saon sababna? Sabab lamun teu kitu hese. Lamun ku pikih hungkul bener salatna mah. Ngan hate. Pajaliweut. Allahu Akbar emut WA can dihapus. Beres reunian. Sami Allahu liman hamidah. Ingat nyimpen HP di mana? Tadi mah poho rek salat. Allahu Akbar barang rek sujud ingat deui. Panggilan tak terjawab dari bebek yang lalu. Mantan baheula. Salatnya betul secara kaifiat tapi hati malaweung. Kan sok aya belis ngaranna si Waham nu datang ka jelema nu keur salat nu ngaganggu segala pikiran urang teh. Matak dina nalika urang salat teh pan diajarkeun ku Rasul nepikeun ka nyiduh ka sebelah kiwa dina nalika gogoda setan timbul. Balasku berat innaha lakabiratun illa alal khasiin. Salat itu berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Apa khusyuk maksud di sini? Tidak bisa mendengar yang lain? Bukan. Tapi lempeng na hate usul ka Gusti Allah. Usul teh tepi ka Allah. Sebab kadang-kadang dina ibadah hate mah teh tepi ka Allah. Tepina sabot ka tukang bakso. Nu can tamat tadi mesen bakso kaburu urang teh. Diajak ku babaturan balik padahal bakso teh can seep kaingetan keur salat. Sakapeung sok kadang-kadang datangna teh keur salat sikil. Datangna keur salat teh kaingetan sagala rupa teh. Komo lamun contohna misalkeun urang nganjang ka tempat-tempat nu sejen. Allahu Akbar. Matak dina salat makruh ningali ka luhur teh kitu. Kaganggu pikiran. Ini alusnya tulisanana ini loba bohlamna ge 2 3 eta segala tu tempot nalika salat. Makana kembali lagi supaya tidak begitu kita terus perbaiki akhlak. Tos nu kahiji. Nu kadua disebutkeun di dieu ku musannif bahwa sing saha-saha jalma nu teu sabar dina ngalakonan hirup maka eta jalma kaasup golongan nu teu sampurna agama. Kenapa? Karena memang semua dalam hidup ini perlu dilakoni dan tidak bisa dilakoni tanpa kesabaran. Maka Allah firmankan dalam Al-Qur'an istainu bisabri wa shalah. Panjang nanti pembahasan sabar karena sabar itu ada 4 tempat. As-sabru fi arba'ati mawadhi. Tapi nggak akan sekarang, di pembahasan yang lain saja. Saya cuma informasikan sabar ini berada dalam 4 posisi, ya. Sabar dina 4 posisi.
kayak di mana-mana waktosna ya menu aya we lah nya supados engke jadi hanca teu kapanggih jeung simkuring pilari ku bapa dina kitab-kitab seueur dina Tanwirul Qulub aya dina kitab Riyadus Shalihin sarahna ada Dalailul Falihin ngaranana mangga panggih jeung urang deui misalkan aya waktu di urang ngaji urang bahas tah nu kadua mah sing saha jalma nu teu ngabogaan sabar dina hirup maka teu sampurna agama. Salat oge kudu sabar. Cing Isya sabaraha rakaat? 4 teu bisa disakalikeun. Sarakaat we Gusti abdi niat salat Isya sak rakaat ngawakilan 4 rakaat. Teu bisa. Kunaon mana jadi sarakaat hayang tereh teu bisa. Sabar lakonan kahiji, kadua, katilu, kaopat rakaatna. Menang sote dipondokkeun jadi kosrun di mana-mana orang dina kaayaan musafir. Liwar eta teu bisa. Syaratna aya titik-titik banyak. Syarat-syaratna menjadi musafir. Bisa mondokkeun salat. Nu mana nu 4 rakaat. Isya nu 4 jadi 2. Asar lohor nu 4 jadi 2. Rek di jamak nanti heulakeun namina takdim. Lamun diengkekeun takhir. Da teu bisa sakahayang. Maghrib jadi 1,5. Subuh 1 rakaat teu bisa. Rek dipondokkeun hiji misalkan teu bisa. Aturanna kitu. Makana kudu sabar. Nu kadua naon? Sabar. Anu katiluna nyaeta kunci sukses hirup bagja moal nalangsa. Naon carana? Deketkeun diri ka Gusti Allah. Man la wara'alahu la zulfalahu. Jalma nu teu apik, jalma nu gagabah dina hirup, jalma nu sagala dilebetkeun kana patuangan, maka jadi rusak awak hatena. Rusak sehingga hese deket ka Gusti Allah. Rek kumaha gampang hirup da jauh kanu kagungan hirup. Maka kunaon hirup urang teu we bener, maka mangga urang benahi ibadah. Lamun urang bener ibadah janji Allah moal sulaya. Pikeun jalma nu ngadeketkeun diri ka Gusti Allah kalayan sasae-saena taqarrub, Allah nu bakal maparin hirup bagjana dunia bagja akhirat. Tah sakitu 5 menit deui pertanyaan bili aya nu bade naros. Singkat we pertanyaanana. Oke bahasan anu sanes seperti sabar dina 4 tempat dina sanesna. Ieu mah materi urang poe ayeuna peuting ayeuna mertelakeun sangkan hirup urang bagja. Sangkan hirup urang teu manggih kacilakaan. Nyaeta dibere tips salah sawiosna nyaeta hiji urang kudu boga akhlak dina hirup. 2 kudu sabar dina ngalakonan hirup. 3 kudu deket jeung nu boga hirup ngarah urang bisa dipaparin dijamin ku Allah sagala rupi pangabutuh. Mangga bili aya nu ditaroskeun. Bapak aya nu naroskeun? Daya ibu aya? Oke, upami teh aya alhamdulillah. Ieu teh aya 2 makna, hiji parantos ka hartos, 2 teu pati nyambung. Kadang-kadang rek nanyakeun naon teu nyambung teh naon. Tapi sakit oge alhamdulillah. Sabab naon? Ku calikna urang di majelis ilmu ge meunang ganjaran. Ku calik ungkul bari sare urang misalkeun. Calik urang di pengajian. Meunang ganjaran. Sabab naon? Julusuka fil majlis ilmi khairun laka min an tusalliya alfa raqatin. Calik anjeun di majelis ilmu leuwih hade tibatan anjeun salat sunat 1000 rakaat tebarengan jeung ilmu. Pan hese salat teu make ilmu. Aditu ka dieu. Leuheung lamun bener pan kadang-kadang dina salat urang lamun teu bener mah. Naon eta teh? Salat lain. Kadang-kadang batur yang hareup ke kiblat tadi dieu benerna kakoetan. Salah ngamaknaan. Kunaon sababna? Eta tadi. Makana urang dina ibadah sing leres-leres ibadah sesuai tuntunan. Kita tahu dalam ibadah tadi ada berapa? 2 warna. Hiji disebut mahdoh, kedua goeru mahdoh. Ai mahdoh mah tos aya tuntunan ngalangkungan Al-Qur'an wal hadis didugikeun ka para ulama anu jadi ijma wal qiyas.
Anapun anu ghairu mahdoh, Allah memberikan kepada kita keluasaan. Seperti contoh bersedekah, bermuamalah, silakan bermuamalah dengan baik. Nggak perlu ragu. Misalkan ada kesalahan, wajar. Lebih baik kita salah karena belajar daripada tidak pernah salah karena takut kita belajar. Ambung si salah. Mu ngaji teh bisa salah. Kajian nu ngaji salah. Naon sabab ngaran diajar. Maka wajar lah mun manggi salah. Ciga budak geuningan mun dipecak ke kelas 1 ibtidak, 2 ibtidak kan keur dipecak maca kitab kuning. Cing naon ieu muda-muda pilih, naon muda-muda pilih teu ka. Teu nu penting geus diajar. Da dasarna mata kitu kan barudak nu kelas ibtidak geuningan pertama dina waktu malah santren katalar lah kalam huwal lafzul muraqabul mufidu bil wadi wa aqsamu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'alimana fal ismu yurafu bil qabli wa tanwinin wa dukhulil alifi wa lam wa hurufil qabli wa hiya min nepi ka mahfuzatil asma sampai ke kastiluna masuk sanawi qala Muhammadun huwa ibnu Mal tepi kana ka waktu sampai ka bisa maca dipecah ku guru naon ieu isim naon isim aya salah teu da naon wajar ngaranna ge diajar kayak lila-lila bisa komo lamun geus masagi mah nya nahuna sorobna balagohna mantek maani bayarna geus masagi geus mata maca kitab mah ieu sok kadang-kadang sawareh mah embungeun kunaon leutik tulisanana fotokopi digedekeun teu kabacakeun kunaon teu bisa macana teu naon sakitu ge aya kadaek ngaji ku calikna ge meunang ganjaran. Nah, mudah-mudahan aya manfaatna. Ai Bapak Ibu teh nu naros urang tutup ku doa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihim tafarruqan ma'suma wa hajjana hajjan mabrura wa sa'yana sa'yan mashkura wa dhanbana dhanban maghfura wa tijaratuna tijaratan dan tabura wa amaluna a'malan maqbula wa niyatuna niyatan mukhlisah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, ingat ya di halaman 11 makalah ke-13. Nanti kalau kita dikasih kesempatan untuk bertemu lagi kita lanjut di makalah 14. Nanti kalau ada lagi kesempatan, kalau tidak pun ada selalulah Bapak bisa melanjutkan, gampang kok. Cari aja kitabnya Nasoihul Ibad. Kitab apa? Nasoihul Ibad. Hanca orang itu. Naon dihanca buya supados henteu ka meuna-meuni. Nyariosna sapados terarah. Jadi yang diberitakan, yang disampaikan hanya apa yang ada di dalam kitab. Celek ka ditu, celek ka dieu bisi mending kene nu pondok tapi asup. Nya Bu. Daripada panjang tapi setengah asupna lieur ngagantung. Pengajian ya mah lain naon. Pengajian panjang ngaji tapi nu asup naon. Teu apa. Mending pendek tapi kartos. Sakitu billahi taufik wal hidayah wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.